Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru ala ni'amillah walladhi amaru alayna bil ibadah bil tauhidi wal istiqamah ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmil qiyamah. Amma ba'd. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. فقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم أربعون man u'tiyahunna faqad u'tiyah khairat dunya wal akhirah. Lisanun dhakirun wa qalbun syakirun. Quran wal hadith. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Amin. Kahatur para alim ulama, para ustaz, para kiai anu aya di eungkon, hormat yang disim abdi kalintang dipika hormat, tur ditenda doana, mudah-mudahan sehat wal afiat. Bil khusus Syaiful Bait pangresa Pak Kiai Wawan diwakula wargi sesepuh pondok pesantren madrasah no aya di ieu wewengkon, mudah-mudahan ieu lembaga kamanfaatanana manjang ulah bareum dugi ka poe kiamat. Amin. Ais pangampi pepayung nagara kersana Bapak Kubu pangresa Pak Ali miwah kula wargi, mudah-mudahan sehat walafiat. Oke, tetangga kula sugan teh saha aing teh Haji Heri tengok itu membarang di jempolan, belum ingin masakan pajero. Tutup bebeknya mereka diu. Mudah-mudahan pangeran Pak Haji Heri Darmawan diwah pula wargi sama bosnya Edina kemuliaan. Ayah Dina ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Mantena selaku dewan tingkat provinsinya Pak. Mudah-mudahan kemah ke tingkat RI sehingga amanah diemban janten tangga taraje kangge ngajur ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Oke,
Ketua LPM, Ketua BPD Karang Taruna, Ketua MUI, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Doaya di Iwongkon, mudah-mudahan sehat walafiat. Teristimewa Ketua PRS Pejuang Rupiah Sejati, Pejuang Rupiah Sejati, miwah jajaranana para anggota PRS. Jadi wincik di hiji-hiji ayah nama jadi wincik di hiji-hiji mudah-mudahan sadayana dimulyakun ku Allah. Kum kasadayana bapak-bapak, ibu-ibu anu ngiring andil dina ieu acara para agnia nu parantos madukung secara nyata sehingga terselenggara acara ieu mudah-mudahan digentosan ku Allah langkung-langkung kabingah, langkung-langkung barokah sehingga terselenggara acara ieu termasuk santunan yatim mudah-mudahan sahawai anu parantos nyimpen kasayang dina acara ieu digampilkeun ku Allah sanes kantan urusanana. Urusan dunyana oge urusan akhiratna. Salajengna nembe aya harewas ti panitia saurna hoyong shalawat kangge ngiringi santunan yatim. Bangga urang sasarengan sami-sami mau shalawat aitadi mah ku hadroh Pak Haji ayeuna mah ku organ. Kajian kajian bro I
Tuhan yang pada hari ini berbuat kebaikan, memberikan satu rasa kebahagiaan kepada anak-anak yatim, baik kecil maupun besar. Ketika itu mampu menggetarkan hati seorang yatim. Semoga Allah menjaga kita semua dari api neraka. Siapapun mereka yang telah membahagiakan yatim, semoga Allah muliakan dan Allah bahagiakan nanti di akhirat. Allah permudah urusan kita, Allah selamatkan kita dan keluarga kita. Semoga Allah memberikan kesempatan kepada kita sebelum saatnya tiba kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita diperkenankan untuk bertobat dalam momen kali ini. Semoga Allah membuka hati kita, kita mampu mengambil pelajaran dari takdir yang Allah berikan kepada para yatim, bahwasanya bukan tidak mungkin bahwa anak kita pun suatu saat akan menjadi yatim. Tidak ada yang menjamin esok maupun nanti ketika kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada mampu yang menolak. Maka hari ini siapapun yang mengasihi yatim ini, para anak-anak yatim, para piatu, mudah-mudahan Allah muliakan anak-anak kita menjadi anak yang soleh, anak yang menjadi teladan. Amin ya Rabbal Alamin, dan mampu menjadi para pemimpin yang adil dan amanah. Amin ya Rabbal Alamin. Yuk angkat tangannya semua. Tadi contohan gue baca jangan.
kesalahan di antara kita, Allah bebaskan. Amin ya Allah. Dengan catatan kita mau saling memaafkan. Siap? Siap. Sudah, lepaskan. Bisi sing sirumu. Atau beres kita teh. Enggak beres satuna. Segenap anggota PRS dan juga kaum muslimin dan muslimat. Abdi bingah amar wata suta tiasa tepang sarang jalmi. Hirup deui. Mudah-mudahan ieu momen sing janten, momen pengikat hati di antara kita. Nu tadina teu wawuh jadi wawuh. Nu geus wawuh jadi wawuh. Beuki raket. Sehingga ieu teh sanes wungkul anniversary. Kumaha mun apa Haji? Mohon. Lah kitu. Kapan teuing sekolah SD lagi genep tahun? 8 tahun wae lah. Oh. Anniversary hari jadi atuh geus lah milad teh. Milad PRS anu ka 2. Dengan berbangga mengadakan tablik akbar dan juga santunan anak yatim, semoga keluh kesah dan juga capek, letih, lesu, ya, capek dan sebagainya sebagai bentuk kesusahan yang ditanggung, dijalani proses demi proses, tahap demi tahap dilalui oleh anggota PRX dalam rangka mewujudkan harapan pada malam hari ini, Allah ganti dengan berlipat-lipat ganda. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Pan gara-gara PRS, pan urangnya penting aina bisa pendak jeung paku. Anjir, berarti ini udah jeruk. Udah betul. Nah, gara-gara PRS ngayakeun acara bisa pendak jeung Pak Haji Heri. Pan hese pendak jeung jelema eta mah. Geur alus poek. Ini mah geur kawenehan wae meureun nya. Gua jurig. Kawenehan. Ini berarti salah satu wakil rakyat yang merakyat. Karena segitu, aduh mah sok bunga pak, bu. Lamun aya naon, lamun ngahadiran acara gitu tadi undang ke acara hek dihadiran ku mun jalma nu ngadiran cai ka panggung. Sok. Ayo itu naon hak itu tuh pak? Itu naon? Ya. Oh kopi, ayo mah dingin udun. Naon hak? Mudah-mudahan sehat lah panjang umurnya. Amin. Bistuing batur para ikhlas. Kita tinggal kakak bayi serangan. Saya nanti ah. Gak ada spraynya. Nanti jadi iklan Pak Haji. Abis sok bingah cek. Sok bingah Pak Ustaz. Lamun hiji acara hek dihadiran ku pejabat. Tingkat desa na ayah. Itu paling riuk ke tingkat na ayah. Seberangan Pak Hadi. Wakil Pak Wabuk. Wakil Wabuk. Ya. Komo aya wakil Wabuk mah ngeus-ngeus kamari di Banjarsari, dewana aya, kepala desana aya, ti naon? Calegna aya, terus birokratna aya. Alhamdulillah kamari Pak Hadi abdi di Banjarsari da nyawer atuh. Aslina sia. Tak sok bingung. Ulah diturutan. Ulah diturutan. Ulah diturutan. Nopang panggung nyawer Pak Ali. Tujuh acara di Pajajar. Mendadak pikun. Gratifikasi ya. Maka abi oge Umi ayeuna bingung. Gitu. Naon sababna? Teu mungkin sekali berpahir itu nyawer panjang euy. Laras kitu laras. Laras gitu laras. Kapan ayo Pak Heri teh wakil rakyatnya dipilih ku urang, dicolok ku urang. Eca. Jadi lamun eca Bapak hayang nyawer, tah di dieu ngomong aya wakil rakyat, wakilan ku Pak Heri. Setuju. Di banyak sari abi 5 lagu menang 500.000 teuing di dieu mah. Hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan wengi ieu urang gaduh kesempatan. Pertama, dihirupkeun hate urang.
tumbuh subur keimanan urang, tumbuh subur amaliah urang. Sanes wungkul mencari rupiah, tapi oge mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Sebab dihendek-hendekeun ge urang ayeuna aya di alam dunia, tentu urang membutuhkan penopang. Nu ngaranna harta teh laras kitu. Laras kitu. Sebab agama moal jalan lamun teu ditopang ku harta, maka matin illa bil mal. Moal ngadeg agama lamun teu ditopang salah satu penopang teh adalah harta. Ya tu moal geng agama nitah zakat, berarti lamun teu nitah beunghar. Moal samula-mula agama nitah sedekah, berarti umat muslimin muslimat kudu kuat secara ekonomi. Betul? Betul. Maka urang di dieu ulah anti, justru usaha kudu naon, kudu rajin. Ngan ulah di dunia, ulah di dunia hirup. Kumaha maksud di dunia teh? Maksud di dunia teh hayuh we ngan dunia poho kana ibadah. Hayuh we ngan dunia poho kana silaturahmi. Tak urang mah ayeuna dikersakeun silaturahmi. Mudah-mudahan itu salah sawiosna naon jantan wasilah narik-narik rizki anu halalan thayyiban mubarokan. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Wios abdi diuk deui. Ya. Udah cangkel aku. Neng bade di dinya wae. Ce. Ibu tarorek. Ce. Nyora atuh jeung. Lamun di celuk nyaur, ulah melongo ku daerah aing di pelongo mun. Melongkan genteuk ieu, teu geumpur kitu. Disebut bogoh piraku tarak tendang. Ih, melongo di tadi. Cok gerak keceu ngajaran ka dieu, teu kiih meureun. Ce. Pak. Hei wah, kena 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 Pak, Bu, badek pergi tabu sabar aja orang penting iya. Hah, ayana jam 10 lewat 11 menit tapi kita sabar aja. Hah? Subuh. Benar. Asli. Moal ngambek. Moal. Caksil. Pokona mah sadayana di dieu ka subuh, weh mah jam 12 geus mulang. Hadirin rahimakumullah. Insyaallah abdi mualami sebab abdi surti nu ngayakeun PRS, enjing kedah ngir deui, enjing kedah ikhtiar deui. Nu hadir komo padewan pakuwu kedah ngalantor deui. Maka abdi surti mualami cukup sejam. Pak, cukup saja. Lamun liwat di sejam urusanana lembur. Ih, atuh aing ge boga beuheung. Itu pawawan. Ih, ka mana pawawan? Ya, ka mana? Aya. Aya. Anu kadua, rumatak abdi bingah sebab di dieu mah geus katelah tegal ajengan, tegal santri, tegal kiai, lain rek ngawurkeun ilmu tapi rek silaturahmi. Abdi bingah tiasa tepang ka dieu teh, mudah-mudahan takdir Allah anu sae nambihan barokah kangge abdi, nambihan dulur kangge abdi, laras kitu. Naon sababna? Lamun jalma hirup loba dulur, insyaallah moal balangsa, moal nalangsa. Sok lobakeun dulur, lain lobakeun hutang. Lobakeun mah dul. Lobakeun mah sok. Insyaallah loba sobat subur, loba dulur makmur. Lain lobakeun hutang. Naon sababna? Hutang mawah susah dipeuting, tibeurang mawah kahinaan. Dipeuting susah teu bisa sare, tibeurang hina era pendak jeung jalma. Ulah komo pendak jeung jalma, kakarak pendak kalender tanggal 5 geus kebeuh. Laras cek. Sok ngerak rasakeun jalma nu boga hutang. Geus jatuh tempo we geus kebegan. Laras kitu. Oh, kahade. Atuh moal cek Salman teh kieu geuning. Husi hasna bihoga, husi bana bihoga, husi hasna bihoga, husi bana bihoga.
sabashabatan ahima ahe karega har dil jo pyar kare. Kenapa gitu gayanya? Siapa lompatin lompo Indosiar sih? Apalagi Salman Khan mah Islam. Naon cina? Salman Khan mah Islam, turunan Pakistan. Islam sih itu mah matak anti hutang. Ngerti tapi cobil. Pengen Allah. Oh, Mang Roni, waktu di kadeng-deng. Baik disunahkan, Pak Dek. Pusing kana mastaka, rungsing kana saudara. Pusing kana mastaka, rungsing kana saudara. Apoka sambatan to salami, teuing sabaraha. Pancetongan sok poho. Kayaknya apa yang kalian kenalkan ya? Eh, ngomong jenis gerai ya? Itu jadi pohon doa ya, ini ya? Apakah sampai tentu selami doing sabar hari kedibayar menboga. Tak, tak, mau ngomong jenis kanan. Iya, emang mau ditalenan. Eh, mau ditalenan. Sekarang bisa, Pak. Kita Pak Heri, kita alumni di Akademi. Salah satu ajang, no? Ajang bakat Indosiar. Oh, Indosiar, ya, ho. Ajang bakat Indosiar. Ini lo pernah. Udah Akademi, bahula. Ngan pas, no, ngerana teh. Tahap akhir, kita ngaca. Aing ongkong, dibalikin gue, aing. Kita ongkong. Wah, di kalau mau esok nanti wing ngukur kecewa, sebuah tetangga kayak kecewa. Namun sebabnya anaknya udah daftar tentara, di daftar polisi, jadi terima pedah ompo. Mending udah gue si ibu nanti, ayo hewa cina ke polisi juga tentara. Pedah naon gitu, pun anak cina daftar tentara, jadi terima. Pedah naon, pedah ompo, huntuna. Heeh, nyajer cina sakapun mau dengar di cina. Karena gue cina ompo huntu, ini jadi tarima tuh lulus kapan cina ayo perang tepat tembak-tembak lain pake gel-gegel. So, ada hal sosial yang buntunya oi. Oh. Tapi itulah dunia. Cek eh cek saha wae jalma nu penting ieu ngabogaan hutang eta mah rek ceteti eta mah rek ceuntin aya ceteti entin. Mimin. Ya. Nining. Ya. Yuyun, ayah Yuyun. Ya. Si Uli. Ya. Esi. Ya. Eha. Komplit amat Pak Ali kurang ya. Mang Ajat, ayah Mang Ajat. Ayah si Ajat. Hidup Ajat hidup. Atau apa yang mau dikubur? Tenang Jat, di piala penting ima Jat. Iya ngomong-ngomong, ketua PRS anu mana iya? Kade ulah kasare. Kade. Aing nanaon aing ngeus-ngeus jadi ondang punya. Panitia, aing ketua panitia nanaon mah. Sare mah jeung ih rek balik aing salaman ka saha. Ketua pan ketua pendahara, ketua panitia jeung bendahara sare aing sareng ngongkosan. Lah sare ku beujeuh. Sok pisi kurang ngarewos ka Pak Heri hubung aya. Pangomongkeun ku aing geus. Tinggal ngerti namanya eta mah. Merek pasti ngerti. Lalu untuk merek ada dua kemungkinan. Hiji itu boga dedengean. Kata waktu kata dengeho. Cina pakai itu mau dompet ayak kuwu. Mumpung hati il sih teh. Pan jarang pernah jeng kuwu. Saya tahu pan jeng macam stempel. Aku kau yang sakit di bawah stempel. Wah aspek kuwunya. Ngising teu eueuh cai. Meper ku setempel. Anjeun nu nyeun hade me di setempel make eta. Ceuk nu nyeun teh mau naik nih. Cek. Oh, cek. Saha wae nu penting ieu maca selawat ka Kanjeng Nabi.
Muga-muga kok Allah dijembarkan manahna. Amin. Saha wae nu penting ieu maca selawat. Atuh lamun jalma na ngabogaan hutang mudah-mudahan dilunasan ku Allah. Amin. Dibere jalan usahana gampang. Amin. Dibere jalan rizkina anu jembar. Amin. Atuh lamun nu maca na kiai mudah-mudahan ilmu na manfaat. Amin. Atuh lamun nu maca na para pejabat mudah-mudahan amanah. Atuh lamun nu maca na para pedagang mudah-mudahan eta dagang na sing janten barokah. Amin. Atuh sia tarik-tarik. Kita lakukan lagu tu payu bener. Tarik jasa, amin. Kalem we boy. Atuh lamun nu maca na para santri mudah-mudahan menang ilmu atau manfaat. Amin. Atuh lamun nu maca na ibu na nu maca selawat na mudah-mudahan boga anak anu soleh-soleha. Amin. Atuh lamun nu maca na RT. Kumaha RT doang kan lah. Doakeun karunya aing mah ka RT komo kamar usum be RT. Foto pika gering nangtung RT. Atuh wae uruskeun be RT coba. Mana kabagian henteu ku tetangga dicarekana. Cing tetangga be RT. Kunaon aing teu meunang tolong. Cing RT aing kok teu nyaho. Ku aing teh kabagian. Mata karunya aing mah ka tempo awak lagi pegang RT mah. Atuh hop pegawai yang nyedek KRT kuhu mah tinggal dina wayang nyebarkeun tolong trin BRT turun cekuh teh trin war kabeh kabeh geus tu usum aya surat ninggi ka imah tu usum naon cenah tu usum nyebar dina WA bring wo begitu diterima isuk teh langsung bring sakabeh jalma muruna ka bale desa nurek nyairkeun BLT susu ganan dicairkeun hay eta mah cekokom teu nerima surat ieu nya cekokom teu meunang surat panggilan ieu nya nanya ka RT Pak RT aing ngaran uing aya eueuh deui atuh coba tanyakeun atuh ka kelurahan ka desa ningkik cekokom teh nanyakeun ka saha nanyakeun ka Pak Ali. Pak Ali cenah aing ngaran kuring hayo dina bagian. Kumaha cenah teh? Begitu teh teh aduh karunya teuing. Ngaran Ucum atuh aya. Buka dieu KTP-na. Urang engke diajukeun. Balik teh cek kokong da teu meunang. Cak. Ece. Mata kuting ieu saha wae nu maca selawatna mudah-mudahan doana diijabah. Amin. Amin. Ya Robbal Alamin. Alamin. Eta mah rek tukang kamera nu maca naonna selawatna rek tukang sound system. Aya tukang sound system. Aya kopi na aya. Ha? Aya eueuh. Allah cenah panitia. Pintarnya amat jabah hideung teu ngeunaan teh. Mustahil cek asal hirup payenya. Ini mah karunya kan tukang sound system. Nunggus ini siapaan si Etama datang panghula. Nah, balik pangpanderi. Nah, kadang-kadang dahar itu si Etama. Lalu itu kapalirek ke panitianya. Kopi aja uwe. Uwe. Ini mah aja. Udun aja udun. Uwe. Aja uwe. Boro-boro mana ya Allah emang cuma ligir panitia ya ya senang ceng cuman kadang ingin ke panitia kadang lah nyapirakan profesi jalma apa aja nang cenak profesi jawab atuh pak yang tenang boleh nyapirakan profesi jalma jalma ayo pak haji hari menurut tak pak pak gak asuk pantolol kadarnya itu ayo bagian dewan nyoko memang pasang jalan jalan ribut nah ayo RT tadinya
Oh, tarik. Masuk, balik juru-juru, masuk, jangan gitu. Cek RTT, ngasih air. Telah menawan, nyapirakan profesi jalmi, termasuk kan tukang son. Mau sukses ya acara, laman tadi nawan, laman tadi dukung, buat tukang son sistem, betul? Iya, atau air ngomong di dia, tukang son sistem, atau mau ruhai. Betul? Ruhai kan mau. Rohaikun muan. Rohaikun. Takbir. Allah. Itu kurang tarik, ceng. Takbir. Allah. Nah, jadi gue semarang mati. Acan. Atau kayak panitia masih sana wae. Tepatnya matamu hulanya. Gue ngerang, nang ceng. Gak ngerang ya. Itu saya kasar hirupan-hirupan pentingnya. Nah, terus. Nang ceng. Ngan sih ngerti cengnya. Ingat, lamun mau balik macam kurang, pengin, awas. Ini harus dijelaskan. Sebab kalau tidak dijelaskan, ini sangat mempaurkan. Nawan atu, lamun mau balik, yang lah seriwai atu. Ya, laman mau balik mau maca Quran, buru-buru beriang eho. Siap. Laman mau balik ngomong, pada mandai eho. Si ngerti, sebab kurang sarwa dibayar. Yuk, siap maca salawat, siap? Siap maca salawat, siap? Ya, mudah-mudahan. Nu di masjid, nu di naon. Ada pun tenda, nu di hurun palong. Siga wahana iya, ini depan ya menurut tiketnya halus karena ini banyak VIP menurut jadinya banyak dalam balong. Siap, kata selamat siap? Siap. Yuk, kama kola syahrukan tujumi repetik tahay. Ibu asare شكر أعطى أعطف الركائي نبي الله خير خلقي خير الخلق جميعا له على المناسب والمراتي صلاة I'm
salli wa sallim wa barik. Dai. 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 Wah, wah haji rawasan. Enak. Lumayan. Mana para wasanana? Bagus. Parura, paku. Rawasan. Rawasan. Nah, cerita mah licik. Ditanya udah mikir heula ke jemput rawas aing bisa dipenta. Jemput rawas ka tukur kikieun ya. Dai, dai. Dai pangersa? Siap. Satu buah senandung selawat yang sering saya bacakan, sering saya senandungkan dengan harapan mampu menggugah hati yang keras dan menjadi lembut ketika mendengarkan lantunan selawat ini. Hati yang tadinya keras menjadi lembut sehingga subur oleh keimanan dan subur oleh amal soleh. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Ada kecenderungan dalam mengikuti jejak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kama qala Kiai Haji Abdul Aziz, ya Rasulullah. Di atas Pak Haji, apa yuk? Yang sudah hafal lagunya, silakan untuk ikut bersama-sama. Jangan ayah, enggak lino hajat ayah.
Cetam. Ya bisa apalin deh gitu. Lagu iya deh. Di mana-mana ge selawat ieu mah besok dicatatkeun. Harapan supaya hate nu pingkeun kana selawat ieu jadi lembut. Harapan supaya hate nu teuas jadi lembut, nu tadina jauh jeung Rasul jadi deukeut, nu teu cinta jadi cinta, nu cinta langkung mahabbah ka Kanjeng Rasul. Aya kecenderungan dina hirupna nuturkeun uswah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau yang mendengar seorang pejabat, maka dia mau mengikuti jejak Rasulullah. Yang mendengar seorang rakyat, maka dia mau mengikuti jejak Rasulullah. Yang mendengar seorang pedagang, dia berdagang ala Rasulullah. Pan aya Pak Haji nu dagang teh ngin naon memakai sumpah palsu. Sabaraha ieu? 25.000. 15.000. Woi, demi Allah teu meunang duit mah teh. Ngos lah 20.000. Woi. Dan ku mau we. Lah ngos na, aing nawarna teh aing nawarna teh nawar 20.000 teh bari ngoyoyot hayang dicalukan ku nu dagang. Api-api ngoyoyot, aing dagangna teh cerdas lah, mau dicalukan ieu ku aing teu cerdas. Mang Roni lah kitu tah. Jangan dagang mainan, heeh. Tukang menjadikan budak sih namanya. Atau nunggus nunggus kayak ho ho. Nunggus si anak aing dilewehan ku sih eta tah. Aing lamun nu aya anu hajat aya si eta aya si Roni. Liur aing. Oh lain Roni lain. Garisnya. Oh tangkurak aris eta. Harap jadah tah. Atuh mah 100.000 Pak Haji kok teu cukup. Anjir cek aing sih eta. Entah siapa yang salah, kita tahu. Oh, teh sanu salah, teh mun hajat, teh dagang. Tapi teh urang teu bisa nyalakeun padagang, ceuk. Ya, ceuk. Ceuk. Itu hirup teh jalan teh. Hayang atuh kudu dangkak-dangkak teuing ceritanya. Ya, ceuk. Aya kalana urang nganjang kana hajat. Haye anak teh hayang jajan. Seandainya memang kita teu panuju nya kana kahayang anak. Jaga ucapanmu jangan sampai melukai para pencari rupiah. Sok, kita kurang kasih ya, sok. Sok, kok lama. Boleh banget nyawer. Lamun urang memang moal meulikeun ka anak, anak hayang sosis. Nya, ulah tungunah nyebut tungunah saya serah teh mana belum meyakun politik kata politik tengil ayah dari pada gam naon mainan di imah ke loba loba kan bahasa nak itu di imah ke loba kumalamun kio ulah yang beri kadinya nih muka mereka yang rusak bubuh-bubuh bubuh kalau iya ku bapak nah. Ya lamun urang memang moal meulikeun budaknya. Jaga ucapanmu jangan sampai menyakiti para pencari nafkah. Kenapa? Karena mereka bertekad untuk menjadi seorang pemimpin rumah tangga, seorang lelaki yang penuh dengan tanggung jawab. Betul? Ini tentang perasaan, guys. Konsumen dan pedagang itu saling memahami, jangan saling menghakimi. Understood? Ya atau bisa ini bahasa Inggris iyo. Lain Pak Heri wae itu bisa, nah ya bisa bahasa Inggris. Peti, good morning, good night. Selamat peti. Isuk ke, kongkorongo. Good morning. Selamat isuk. Wah, selamat pagi. Budey, selamat ngopi. Bucubar siap muncul ke balon. Cok? Oh, cok. Jadi jangan menghakimi dalam satu sudut pandang kita. Coba memahami dalam apa namanya sudut pandang orang lain. Cekurang agak genap, cepat tuh masalah pan. Betul? Betul? Oh. Jadi lamun memang kurang moal meuli gitu ulah ngomong anu matak teu pika enak ulah ngomong anu matak pinyeureun hate da batur mah neangan anak
Yang nafkah. Oh, aing ngomong gitu berarti dia kondang. Dah sih nama aing bisa waktu heh. Hayang mah dina aja teh ulah aing dagang dah. Heeh, bingge tapi dah sarua pada naon. Masing-masing naon teh, masing-masing jalan hir. Masing-masing jalan hirup. Nu pupuh mah urang saling memahami aja. Dalam realnya masing, dalam realnya masing-masing pun wungi ieu dengan mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. PRS para pencari rupiah sejati ingin tampil sebagai bapak yang penuh dengan tanggung jawab, suami yang walaupun tidak romantis tetapi penuh dengan perjuangan dalam rangka membahagiakan seorang istri. Betul? Kenapa? Karena laki-laki itu bukan hanya ingin memahami apa? Menghakimi, tapi harus bisa memahami. Kenapa? Karena wanita sejatinya ingin dimengerti. Bahagia itu sederhana, coy. Yang rumit itu penjelasannya. Kadai awewe ya. Ucuk mah di imah lamun salaki indit teh digawe, salaki indit dagang, ucuk ulah ngahambur-hambur duit. Sebagai istri yang saleha harus bisa menjaga kehormatan suami dan bisa menjaga harta suami. Ulah boros, ieu mah salaki kakak ge koyoyot, naik kana motor, geus ngawea dina grup, hayu ulang nyeblak. Parah tuh, parah tuh. Ini parah nih, ini parah. Parah kacida. Kahate. Kenapa? Ja. Ja. Ja mah apanya, Ja? Kadang-kadang seorang lelaki ketika dia melangkahkan kaki untuk mencari nafkah, kita tidak pernah tahu bahkan ketika itu suami menghadapi situasi yang berbeda dengan kita di rumah. Kadangkala salaki mah ya, ya, kadangkala salaki mah di jalan teh, boh dagang, boh naon, boh di kantor, boh di mana, kadang-kadang pendak jin bahaya. Kamari abdi ngaos di Banjar, pas di nu loba naon, monyet naon? Oh, di mana teh? Oh, pas di Karangkamulyan, aya mobil ke aya jalma eta teu ngagugulung ban anu banok. Udah, itu nih. Bayangkan jam setengah hiji ngabubulung ban aru badag teh geura. Batu masarek si eta mah golong-golong ban. Kadang-kadang salaki di mana di luar pendak jeung kawirang. Kadang-kadang salaki di luar teu manggih dahar. Melaan weuteuh duit teh hayang dibawa weuteuh. Da embung disebut lalaki gagal mah. Kurang cara dicing. Kasinggung. Kadang-kadang salaki di mana di luar pendak jeung naon, pendak jeung bahaya. Untung bisa balik ke mantak, bersyukurlah atas pemberian suamimu, berapapun nilainya, berapapun besaran kisarannya nominalnya. Syukuri apa yang hidup adalah anugerah dol cobaan. Kenapa kamu dah? Syukuri apa adanya. Siap, Cok? Siap, Cok? Jangan jadi wanita itu harus sederhana. Jangan jadi wanita BPJS. Oh, bengot saayana. Hari jajan sosialita. BPJS kata-kata. Tengukur kujur. Oh. Hargai dong suami, betul? Betul? Hayang ridha Allah? Hayang barokah? Karena memang konteksnya adalah PRS Galuh Ciamis berkah bagi keluarga. Tuh, bagi keluarga. PRS Galuh Ciamis berkah bagi keluarga dan bermanfaat untuk semua. Manfaat untuk semua. Maka dimulai dari ketakwaan. Lamun hoyong berkah, hoyong manfaat, mulailah untuk berjalan di atas ketakwaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sing ngomong Allah aja. Ja. Lamun aya mau balik maca Quran, bok sahawai maca Quran. Temaran bu ece Allah. Nah,
al-qori wal mustami sawaun fil ajri. Nu maca jeung nu ngopingkeun sarua dina ganjaranana. So. Nu maca jeung nu ngopingkeun sarua ganjaran. Ganjaranana. La'allakum tur hamun. Susuganan meunang rahmat Allah. Amin. So. Pos qori ieu geuningnya bah meni halimpu eta sorak bah. Eta sawara kadua Muammar. Nya. Mari Muammar mah sakali calangap teh sadeuleuhna. Hayu nu bieu mah meureun bo nyap. Ulah nyabirakeun sih. Kahat deh. Muammar Pak Haji lamun ngelamun sakali bismillah Muammar tak boleh nyuknya. Tapi nu bieu mah teuing gocap teuing sabaraha. Ulahnya pirah. Bedana naon? Ayo mustami mah ukur Allah. Ayo kori. Biar maca Quran. Beheng lojor. Urat ranteng. Beteng tuas. Lamun kongang maka tembok ku ejek ku bapak. Eta liang teh lagi rapat. Balas ku hayang bulan sorah. Eta teh. Ngarukan kun bapak ini gitu eta. Kokoroyongan kos gitu. Keserur. Eta kula nyapira? Kula nyapirakeun ka hate. Hebatna Quran mah ceuk nu maca jeung nu pinggeun sarua ganjaranana. Endah teu? Eh, da hebatna Al-Qur'an mah tuh. Huwa kalamullah unzila ala Muhammad wa qira'atuhu ibadatun wa sami'ahu rahmatun. Al-Quran kalam Allah dilungsurkan ke Nabi Muhammad nu maca jadi ibadah nu ngupingkeunana matakna rahmat. Kapan heuh kumaha bisa lamun teu bisa ke amin ya tuh beda deui jeung tarawih kapan jalanna dina anam tarayim ghairil maghdubi alaihim waradhdallin kan kumaha bisa kan kemarin baca Quran tembalan oh Bismillahirrahmanirrahim Allah ya mirip lah. Wallahu a'lam bi muradi. Hei jalma-jalma anu ariman. In tattaqu lamun takwa anjeun kabeh ka Allah. Ya ja'al ta bakal ngajadikeun Allah lakum bikeun aranjeun kabeh furqanan karena al-furqan. Hei sahawai jalma nu iman lamun anjeun takwa ka Allah ya ja'al ta bakal ngajadikeun Allah lakum bikeun aranjeun kabeh Allah jadikan untukmu furqanan apa al-furqan. Naon furqan teh? Cahaya hidayah pikeun ngabedakeun mana jalan pisalameteung dunia akhirat mana jalan pibahayaeun dunia akhirat. Asal urang daek hirup dina jalan katakwaan saha wae jalmana rek padagang tah rek pejabat rek rahayat tah saha wae jalmana asal hirup dina jalan katakwaan Allah bakal mere al-furqan. Naon furqan teh? C
cahaya hidayah untuk membedakan mana jalan yang mantap menyelamatkan, mana jalan mantap ngebahayakan. Dengan furqan itu kita mampu membedakan mana nu pantas, mana nu henteu, mana nu alus, mana nu awon. Maka lamun urang geus dibere al-furqan, hirup bakal terarah, dia menjadi pedagang-pedagang yang jujur, bukan sekedar mencari keuntungan tapi lebih mencari keberkahan. Kulantaran dengan keberkahan atuh eueuh unsur tipu daya dina jual belina, sebab lamun jual beli aya unsur tipu daya haram cek Rasul ogenan keumeun. Keumeunan. Teraskeun. Teraskeun. Ini penting untuk kita semua. Dan pada dasarnya ayeuna urang ditopang ku naon? Ku pangaputuh. Saha nu teu boga pangaputuh? Kabeh ge boga pangaputuh. Ngan cara ngarealisasikeunana beda-beda. Anu jujur aya anu henteu, aya anu sabar, aya anu henteu. Aya anu sabar, aya anu aral. Heuh. Jauh-jauh di dieunya oi. Rek dadasar datang ka ditu nguluntung naon teh? Bana. Dagangan can puguh aya nu meuli. Nya. Kira-kira rek sabar rek aral. Aral. Tapi lamun jalma niat neangan jalan katakwaan nu kitu bakal jadikeun proses pikeun naikeun darajat. Ih, asal rek sabar jalma. Tenang aja coy, hidup itu berproses. Lamun poe aja urang dihandap pasti isuk pageto bakal dinawan, bakal diluhur. Justru kudu bunga posisi urang aja dihandap, yakin satu waktu suatu saat pasti bakal diluhur. Watilkal ayyamun dawiluha bayinan bayinan nas. Roda kehidupan itu berputar kawan, kita hanya perlu proses. Betul. Belajarlah kepada ulat. Lihatlah seekor ulat. Dulunya dia adalah ulat, tapi sekarang menjadi kupu-kupu yang indah. Kenapa? Karena dia mampu menjalani proses metamorfosa. Ulah lah Papa Haji Heri anak jadi dewan. Atuh bahwa lemah sarwa lehoan. Buah budu kok. Ini pan santri. Bahwa lagi santri. Nyamalah. Udah bangun Pak Haji mah kau menyawer. Ulah nepo haji hari ayeuna. Nang sebabna tempo prosesna. Ulah nepo kupu-kupu tempo prosesna. Matak ayeuna urang dihandap daguan asal sabar hirup, yakin suatu saat bakal bagja. Amin. Ya robbal amin. Kumaha pangbabari urang neangan maisyah, neangan jalan kahirupan? Pribados kenging wasiat dipun guru Sayyiduna Al-Mukarram Kiai Haji Umar Nawawi. Murabi Miftahul Huda II Bayasari. Dulu saya mondok di Bayasari, Pak Haji. Kajian teu nanya ge. Klarifikasi. Oh, konfirmasi. Deklarasi. Saur apa kumaha? Lamun hirup hayang babari neangan maisyah, neangan jalan hirup, jalan karis, jalan rizki dibabarikeun ku Allah, maka kudu naon? Kudu boga 5 perkara, 5 faktor. Naon cenah? Kudu hirup di atas landasan 5 faktor. Nuka hiji, jalma kudu daek kasab. Naon cenah? Jalma kudu daek kasab, daek ikhtiar. Ketika seorang lelaki dia melangkahkan kakinya, ketika seorang suami dia melangkahkan cokornya, naon atuh? Heu melangkahkan sampeannya. Kakarak salengkah dina panto imah, kumacok Allah, malaikat buru-buru turunkeun rezeki si eta. Katut jeung jalma nu jadi tanggunganna. Tong hariwang asal daek ikhtiar. Kita sama-sama berikhtiar. Betul? Pan pun bojo ge Pak Haji, Pak Kowo. Ayah cenah. Kurangan cenah itu teh, bayareun. Kapan kuring teh keren ngadamel kobong di Baleber di Belener teh Pak Haji keren ngadamel kobong kurangan cenah semen teh
7 tahun bayarin ke material. Oh cici gak indah gua cita rekan asol hula. Eh kamangku bumi hula cita. Lain kode aing mah. Peka. Dikonfirmasi. Ansing peka we. Ikhtiar ce, asal jaman naik ikhtiar, niat neangan kipayah, niat neangan rizki, kakarak selengkah di imah, cek Allah. Malaikat buru-buru lungsurkeun rizki seeta katut jeung jalma nu jadi tanggunganana. Lamun di imah urang aya 3 jalma dibikeun 3 jalmaeun. Lamun di imah urang aya 5an dibikeun 5aneun. Lamun di imah aya 9 dibikeun 9aneun. Mantak bener cekolot banyak anak banyak. Terus kitu wa. Banyak anak banyak rezeki. Karasa ieu ku bapa oge, baheula anak keur laleutik nya. Baheula anak keur laleutik sarakola keneh da kabeh ka sakolakeun kabeh ka salinan kabeh ka bajuan kabeh ka jajanan ayeuna badak budak anak geus naon geus karawin geus parisa geus bisa neangan milik rezeki sorangan cik sarua teu ayeuna kakaranana sarua teu ayeuna bebeunanganna beda kuluna mah anak geus galade teh meureun geus tumarentah duit ka urang weuteuh rezeki teh tapi dah kitu naon sababna rezeki mah kumaha beb kumaha beban, kumaha pangabutuh. Leres teh. Leres teh. Nu penting urang husnudzon, alus sangka ka Allah. Naon? Husnudzon. Hah? Husnudzon. Siapa husnul khotimah? Pan aing teh keur la ilah. Ieu urang dieu kacau ya. Ya asana aing lama doonang kali dua kali stres aing. Jadi bercanda hati uing ece si ce. Kudu husnudon ka saha? Husnudon ka Allah naon sebabna asal urang daek ikhtiar dauh Allah teh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Allah. Wallahu a'lam bimuradih. Tegapati-pati jalma kumarayap, tegapati-pati makhluk kasab kumarayap, kecuali ku Allah wabeh bakal dirizkian asal urang daek ikh matak luka hiji syaratna lamun hayang babari milik rezeki kudu daek kas kasab lain kasawah ku daek kasab daek ikhtiar kartas pak kartas pak ulah ngadaguan pemajikan demo ima pemajikan demo kakarak daek ngalengkah nya. Cik pamajikan teh, "Pak atuh Pak, geura ikhtiar atuh Pak, kawas batur." Batur kitu anyar rumah tangga sok kan foto urang. Lila amat sih. Atas. Lainan naon aing nungus-nungus ke calangap aing. Ieu mah pamajikan demo kakarak incik usaha. Ayo pamajikan tuh demo, cicing weh di imah. Ngopi weh ngopi. Mo. Pak atuh pak, gerak ikhtiar atuh pak usaha pak, kawas batur tuh si itu ge anyar nikah gede yang kamar beli kulkas. Nah, atuh ayo ayo rumah tangga, selir rumah tangga jeng maneh maneh uuh menyak menyak. Meni usang kamonesan. Deng teuing atuh Pak atuh geura Pak atuh kuna si bapa teh sare wae. Ima ditempo-tempo ku mamah bapa mah isuk tapi ka beurang hayu mondor we mondor. Kudaon si bapa teh ngagoler bapa teh keur latihan pae teu naon. Atuh salagi keur sare disebut teh latihan pae. Asal kae kasab insyaallah dilungsurkeun rezeki usaha. Urang mah wajib ikhtiar Allah anu bakal naon nangtukeun hasil jeung henteuna
asal urang kuncina supaya urang teu kecewa karena takdir ti Allah. Heulakeun husnul khotimah. Oh, takdir mun goreng. Sakede, tidak ada takdir yang tempo bisa gara lu. Mungkin viral tapi akbar geng. Allah takdir lu goreng. Betul. Hiji. Nu kadua, lamun hayang babari neangan milik rezeki, hayang babari neangan maisha. Nu kadua teh nya eta kasabna kudu dibarengan takwa ka Allah. Ieu mah sesuai jeung ayat nu bieu. Ditaukidan ku Allah teh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Nah, jalma nu takwa ka Allah yakin bakal dibere jalan keluar ku Allah, bakal dibere rezeki di luar perhitungan, di luar persangkaan urang. Urang mah ngarepkeun ti dieu, nah bijilna ti ditu. Urang ngarepkeun di si eta, nah bijil ti si itu. Di luar prasangka jalma, di luar hitungan urang. Tanpa perhitungan Allah bakal mere rezeki asal urangna daek hirup di atas ketakwaan. Siap. Siap. Saha wae jalma nu takwa, jaminan Allah bakal meunang panghampura. Panghampura Allah, ce surga teh lain milik ajengan, surga teh lain milik santri, tapi milik saha wae nu iman anu boga katakwaan. Lamun ceuk naon mah, lamun ceuk santri Jawa mah geuning, surga tansah mangolawangi dicawi sake kanggo sapa bae. Ngerti teu? Pak Haji ngerti ya? Ente? Ayo kakaran apa dewan hulang-hulang mah? Surga nu indah muka pantona dicawis kengka kanggo sahabai. Hayong bade bade didangukeun. Bade diregepkeun. Bios dimusikan. Bade didangukeun bade. Bade nyawer. Hayu si eta mah Mang Roni tah. Oh, si eta mah sugeng Mang Pehul tah. Lamun lamun ceuk biduan teh. No? Percuma. Tidak seri aja ngeragoan. Setelah kita bawa ngadengi eta mah mencoba nyawer mah ayo kajengan jadi kegegerong wah nu ingetin. Siap bro day ayo yang lagu naon sok ngomong percuma bulan lagi Allah ganti nu sejen. Nu anyar, nu bisa nu anyar sok. Sok, nu bisa nu can keluar sok. Je? Rausen? Kahartos tapi? Ente? Tiket ke surga hargana murah tapi jelma loba nu wegah. Da murah tiket ke surga teh Pak Bu. Ngan hanjaka loba nu wegah. Contohnya silaturahmi murah silaturahmi teh daripada ke jeung ka mana? Daripada ka Cipangalun, daripada ka ditu da kudu mayar ka dieu mah teu kudu. Asal jalma dae silaturahmi komo di jeruna ya talabul ilmi, dasal daek diuk di majlis taklim jalma daek diuk dina naon riungan anu dikaji di dinya kaagungan Allah
jalma bakal diberek opat perkara. Hiji, ditancepkeun kanyaah dina hatena masing-masing. Dua, sebarkeun rahmat di antara kita semua. Nu katilu, dibere katenangan dina hate urang. Kaopat, dibere rasa aman ketika balik ke tempat masing-masing. Sidik ta urang, pulang ti dieu teh boga opat berkat. Hiji. Oh. Dua. Poho. Tilu. Ngelun. Opat. Ngelam. Atuh lain barho ieu mah ceuk. Gekho atuh. Pancan bubar. Asal naik indit silaturahmi, mata jauh-jauh paheri ti Maleber, jauh-jauh ti mana ti Bandung. Kadieu. Oh. Silaturahmi. Cicing aing keur usaha. Pasti tadi aing ngomong itu cair-cair. So, asal dari silaturahmi jalma mah yakin tanu kahiji ditancepkeun kanyaah dina hatena. Tadina urang teu wawuh jadi wah. Jadi wawuh. Mimiti aya kanyaah. Minimal atau nanya-nanya engke lamun papendak laras kitu ceuk. Nu kadua bakal naon diparkeun rahmat. Ku rahmat eta mudah-mudahan selamat dunia. Nu katilu dibere katenangan, cirikeun, tempokeun, deuleukeun jalma nu dibere katenangan. Sok ulah komo di pasar di mana? Diuk we di Majlis Taklim sok. Karak geuk diuk dibere katenangan ku Allah. Cirina encan-encan geus nunggutan. Mentak lamun aya jalma nu nunggutan di dieu eta ciri geus meunang. Katenangan tong diganggu. Nu kaopat asal daik indit kemana karena tempat silaturahmi tempat majlis taklim majlis ilmu bakal dibere rasa aman insya paduli teuing urang balik peuting moal nanaon insya Allah diraksa ku Allah dibere rasa aman gitu kan kahade pepeujeul teu kudu borangan hirupna nya ulah ka sieu ya ulah Kang Pehol ulah nepo saeta lintuh. Kuring apa aja? Kagowo. Boga balak boga keruk teh tah ieu. Duaan borangan. Ieu mah lain gibah da aya jelemana. Mun gibah kudu tukang ngeunana. Tah ieu teh duaan teh borangan teh. Hiji waktu rek ngaji ka Banjar geura. Can salat Isya, uang salat geura, salat di Cimaragas sampai hol. Ai pas rek ka tempat wudu, saya tah ngomong celetuk cenah. Kang. Kang. Naon? Asa bau kamper. Ih, cek aing lalu urusan anak. Asana lamun jekang jajang diketik ke jalan. Tak apa lu meren. Kang jajang iya tuh jawara. Wih, metuan ini cak taina di. Oh. Kang jajang, utang, jurus non gak apa lu. Tuan iku lima. Si emang buahan borangan, erek wudu, ngambil kamper, cina, kang, asa bawa kamper, non urusan anak, lain cina biasa, namun ayah kamper, cina ayah pasaran, terus kaitan anak nawan, itu cina biasa, namun ayah bawa kamper, hek ayah pasaran, tapi anyar ayah nu mau cina gitu, tului, ulah di sholatnya yuk siun, cina, cek ayah rek sholat, make siun, panjang aing atunya cek jero pikir panjang aing aing teh mau balin deh ulah napa awak aing leutik jangan panggil aku anak kecil paman saya tak tahu apa ayuk kan sok napa sila dusing saya tak tahu oh pengen mengata segala dusing atuh heunya yuk kak kak aing boga mengat hidup ulah sering itu poek untuk poek tuh jadi sarojing sound system pindah ulah nampak awak kue letik letik letiknya patlot menang meli di Labuan letik letiknya kolot bitis nama bulu ulah di dia cina sholat tak ubang pindah cina budak dua antar cekui make kudu sieun atuh pas teu boga iman sing yakin geura teh sing kandel ka imanan teh panjeung aing teh ngaji teh geus hayu salat ulah di dieu kah rek lalumpatan eta duaanana teh budak haram jadah teh rek lalumpatan teh budak
make kudu sieun pan urang terek ngaji ieu teh bakal dibere rasa aman cukuring teu kudu sieun. Kitu Kang Wawan tah kuring teh ngomong teh kru teh. Tapi aing ngomong kitu ge atas sendal aing geus dicakel. Aing ngomong teu kudu sieun sieun ge aing ngomong ka barudak kuman atuh aing. Sendal mah geus dicakel ku aing ya. Daripada aing dipiheulaan. Aing mending lupa diheulah aing. Pihewal. Ini tentang masa depan. Cek. Cek. Jadi tiket surga mah murah. Tiket surga mah murah. Murah. Yang geus ajang Kang ya. Hah? Paku? Geus ajang ya. Kumaha lembur tenang. Cicing imo urusan aing jeung Paku jeung Pak Dewa. Lembur. Ya? Lembur. Di lembur. Pan air lembur 40%, heeh. Allah nu mahal, tiket surga mah kabeh ge murah ngan handak kalau banu wegah ka hade ceunya. Dagang boleh. Memang dagang teh resep teh kieu lamun geus aya nu meuli resep teh. Tapi dagang oge eta teh mantak nimbulkeun panyakit hate. Lebah mana panyakit hate na? Ketika nu gigireun payu urang can aya nu meuli genek hate teh. Koplok si eta paya aing henteu. Terus teh. Iya. Aya timbul iri eta teh dina hate. Terus teh. Tah ka hade awas. Jangan sampai urang dagang teh hiji nimbulkeun panyakit hate. Nu kadua poho kana kawajib. Poho kana kawajiban. Cenah naon? Para pencari berkah, cenah dengan rupiah anu berkah, ay salat. Takkan usia. Bongan mendang aing atuh. Awas ce, ingetan. Bisi eceu boga salah kitu Kang dagang. Kang sek rek dagang mah, sek rek ka mana mah ngan ulah poho sol. Ulah poho salat. Sabalamun jalma ayeuna wani ngan salat, komo dagang bari ngan salat. Ulah wakah ngan untung, berkah ge. Naon sababna? Lamun jalma ngan salat hiji dicabut barokah umur. Dicabut barokah umur. Nu kadua dicabut barokah harta. Lain tara mawa duit ka imah teh ngan eueuh barokah. Lain tara mere duit ka pamajikan, lain tara mawa duit ka imah ngan eta duit teh jadi dangdanan teu puguh hanca jeung teu puguh tapakna da eueuh barokah. Ceuk. Ceuk. Matak lamun salah kita sih mana timana pangheurna tanya atau sholat atau napi taja kudu tegas Mang Pehul kudu tegas nya lah atau kerdino hajat atau kerdino acara nya ninggal ke 5 menit mah atunya jeng sholat dah mau rugi nah sebabnya tingali Syekh Khatim Al-Asom kunaon anjina tenang hirup sebab anjina ngabogaan keyakinan bahwa nungaran rizki teh mual pahili nungaran rizki lamun bakal kata rima kurang mual kubatur sanajan ditirakun sholat 5 menit ditirakun sholat 10 menit ditirakun ngawirid 15 menit nu bakal mulai ka urang pasti bakal ka urang mual kasih roni mual mual kamang aris mual kamang ajar atau rek naon meuli sosis ka tukang mainan teu nyambung betul tuh jadi nungaran rezeki urang pasti bakal ka urang itu keyakinan Syekh Khatim Al-Asom anjeun gaduh keyakinan makanya tenang waktuna dagang dagang waktuna ibadah ibadah waktuna ngawuruk ngaji ngawuruk uing ogenan ih ulin ya ulin santai ya santai uing ya tadi mah matara kieu Pak Haji pakaian teh ih biasa we santai gitu cenah make ieu ayeuna ih mah keur usaha bae ih mah keur bisnis ih ih da kuing lain kiai lain Kang Jajang kuing lain kiai salah ngondang tuh salah ngondang sih teman tak bisa tegar arti hampur ada lain kiai ada kiai mah
anu tukang ngadaur ulang sampah. Nu tadina tara salat jadi daek salat, nu tadina parasea jadi eta kiai, eta nu kitu ngaranna. Ay eta mah kiai daek ngutang teu wani maya atuh lain. Eta mah di panjaman ayeuna mah jalma teh di bageurang ngalunjang. Di awuhan kalah nginjem duit, maya teh henteu. Olah. Nah, oh nu kitu teh kapan? Aing nginjem jeung wawu ditagih api-api. Teu wawu. Shallallahu salamullah ala toha rasulillah. Shallallahu salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Ditagih api-api tewawu embung sholat sholat acan, embung sholat sholat acan, sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin ping-ping kawas lepet hayang katinga sholatullah salamullah ala toha sholatullah ala yasin ala yasin Ainu bieu lempeng nyego. Kira-kira alus dilempengkeun alus disegogeun. Segogeun tolong. Lamun dilempengkeun linu. Ih, yo ulah komo diomongkeun. Nya ulah komo katempo diomongkeun ge linu. Heh, rek kumaha? Dengekeun. Bisa teu percaya.
If you not believe me, oh ngerti hati sih Allah Yusuf ya Kristus Allah. Bisa kita percaya kak kuring ya. Ciri ke, pakai tiung nari bengket, ut gitu. Awas, ancan saya deh. Makai ti utang seriwaya tuh. Lain bisa kasih upah yang kena nama. Makai tiung nari bengket. Bari baju na bercet. Atau ping-ping kawas lepet. Kudu na kan ente ya. Cicing repeh cicing tapi piluan hayang katingali huntu lempangkan saya kawan lama nih lempangkan karunya kok lupa para kiai itu ulah kamu kiai pak kuwu tadi mungkin cicut hayang katingali cukup teh haji hari ini sih kiai haji hari teh paureun sawangna atuh nu urusan kitu mah ceuk ya ceuk urusan leuput mah nya urusan leuput ulah komo dewan aing ge beuki eh yo ini waktu rek ngaji ka Kanis apal Kanis eta deukeut heeh tongkohan eta Brunei Kanis toko hejo eta kan aya masjid di pengkeureun eta Kurnia eta tukang Kurnia tapi emang terpercaya tetangga masjid pang naona pang rajin ke masjid terpercaya aing mah bukti lah si engkoh ke masjid rek ngaji ka Kanis ka tukang Kurnia mobil keur mogok da radiator na saat atuh kapaksa nya naik angkot di Cibarat angkot 05 eh pas gek diuk di dinya ayo angkotnya kan parut-parut jokna teh heeh eh pas geng dia astagfirullahaladzim cek ayam kita ayam awe gudis pakai tengko pakai rosak dia astagfirullah cek ayam lu seger amat iya tuh ayamnya kok gak bohong eh kapan barang bagus hiji kaki cuman ayam rek nyawe Mas Arto ini semua dong pesa. Takara kayak diuk ya, takara kayak diuk. Kita nongkrong di itu mah istighfar sepanjang jalan. Kanjak kalah yang kayak gamis gitu kan. Nama kayak jin mahnya. Masalah terdegak loh, tak udah. Ya, pulang terang kuring di setekuat. Neng, punten rok tak buka. Maaf Pak Ustaz. Maaf Pak Ustaz, ini lagi cari angin. Tolol cak air gitu. Sia cari angin, aing masuk angin. Mata kade awewe yo. Tiket ke surga mah murah. Betul mah. Engkau bergaya, engkau memakai make up hanya untuk menonjolkan kefeminimanmu. Hayang dianggap wow gitu loh. Begitu orang tanya pulang lagi teh, Neng mau kemana? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Hayang dikitu ke doang. Gitu. Caper wungkul. BPJS ayo banget sayang. Ayo jiwa sosialita. Pak mau. Ayo gaya sosialita, ayo naik angkot. Selebew. Oh, kuku awas angkotnya, ayo gua pajero, panduha itu gitu. Ayo awas angkot, gua ayo gua pajero, panripu, siti itu gitu mah. Rungka ada tuh. Mata kudu paham usaha salaki, lamun salaki usaha melalui kieu. Kudu paham gaya hirupna. Ya ayo nyarekan saha sebenernya. Tahan deh. Lamun orang rek nyayangan barokah ulah nyayangkeun salat. Salat. Awewe hayang barokah ulah mukakeun orang. Lamun hirup ayeuna hayang nyayangkeun salat, tunggu giliran pada saat kamu menjadi bangke, disitulah nasibmu akan nyata kelihatan. Tong wani-wani nyayangkeun salat. Bila perlu para pedagang bukan hanya berkongsi dalam usaha,
berkongsilah dalam ketakwaan. Bekerja sama, sama-sama bekerja. Satu untuk semua, semua untuk tak gitu. Ulah penting ayeuna ngumpul sia takbir. Unggal poe kudu takbir. Naon sebabna? Sakali urang nyatun salat 1000 barokah leungit. Nauzubillah. Ulah eleh ku sisah rukan. Ye, cici ulah ieu mikir. Nya. Di pan sarukan lagi itu je. Parakti karena solat deh gitu. Nanti kalau mau ngece ainan buka salat gitu solat, geingkan. Nancina, geingkan. Ulah keleh ku sarukan. Kama kola sarukan. Surat buah madam. Sendiri. Apapun profesi kita, apapun pekerjaan kita, jaga sol, ulah loba neangan alasan. Sebab lamun timbul hiji masalah, hiji waktu didatangkeun ku Allah ketika urang dihadapkeun ku Allah engke dina poe kiamat, ieu teh buku catatan amal anjeun lain, mohon. Teu bisa nolak. Sok tingali catatan amal. Tingali catatan amal anjeun. Begitu ditingali loba waktu ningalkeun salat. Cek Allah, sok bisi rek nayangan alasan. Padahal, urang apal rek nayangan alasan kumaha ge moal mata mereka selamatan. Ngan Allah, mere waktu pikeun urang nayangan alasan. Itulah cara Allah nyindir kalakuan urang waktu di grup di alam dunia. Kata kahade, ulah wani-wani ni gage. Buka tilu. Nya, ka tilu. Lamun urang hayang nayangan rizki babari, nayangan maisah, jalan kahirupan anu babari anu gampil nu katilu hirupna ulah pajauh tina aturan Allah. Dawuh Allah, wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan dongka. Saha jalma anu jauh tina aturan Allah, saha jalma anu hirup ngabaliur tina aturan Allah, bakal dibere hirup anu rupok. So. Matak ulah nyalakeun sasaha lamun hirup dililit ku masalah, bongan urangna tadina ninggalkeun salat. Hutang ka tatangga can lunas, Bang Emo unggal poe nyampeurkeun wae. Cemimin, cititin, cuyun. Hayu bagian kumpul poe Kamis. Aya kabehan aya? Aya. Sok mulai. Kami berjanji akan melunasi hutang kepada Bang Emo. Kalau tidak mampu melunasi, kami akan mengukur kebon. Na'udzubillah. Makana lamun urang jauh tina aturan Allah, siap-siap hirup rupek. Na'udzubillah. Nuka opat. Kelima. Nuka opat. Lamun urang ayeuna hayang babari neangan rezeki, daek silatur rahmi. Kasaha? Kakolot.
Masalah cina? Kakolot. Kadua, kaguru. Katilu, kabaraya. Kasobat. Tatangga. Prioritas, kolot. Mata kahade, sahawai jal makna. Laman gus umur 40 tahun. Catat. Saha nunggus umur 40 tahun tapi dina karir jeung usaha eueuh teu menyat-menyat, pariksa dua perkara. Hiji, dosa ka kolot. Dua, dosa ka guru. Geus 40 poe naon? 40 tahun can katempo jalan suksesna, can katempo karir anu matak naonna, matak melejit, matak sukses. Buru-buru pariksa dua perkara. Hiji, dosa ka kolot, ka indung bapa. Dua, dosa ka guru. Matak lamun rek silaturahmi heulakeun kol kolot, tuluy kagur kaguru, tuluy kabaray kabaraya, dulur rai raka tatangga. Ulah nempo leutik nu dibikeun ku urang, ceuk urang leutik, ceuk batur anu butuh mah adalah sesuatu yang besar. Ulah nyapirakeun ka hade. Jangan pernah menyepelekan kebaikan, karena kebaikan bisa jadi kebaikan yang kita sepelekan adalah sesuatu yang mereka harapkan, walaupun hanya seukir senyum. Tong ngabawarikeun kahadean, tong nyepelekeun. Luka opat. Lima. Kak, berat? Lima. Kalima. Sepeting berarti. Luka lima, lamun hayang babari milik rizki, nah diberkahkeun ku Allah. Maka kedah maksakeun takorum ka Allah. Bahkan salah sawios wasiat Allah anu dipaparinkeun ka Nabi Ibrahim alaihi salam, ciri jalma boga akal anu sampurna, bisa nyesakeun waktu pikeun munajat takorum ka Allah. Saha anu bisa ngabagi waktuna sesakeun pikeun takorum ka Allah, sesakeun waktu pikeun ngaevaluasi diri, sesakeun waktu pikeun silaturahmi, sesakeun waktu pikeun naon teh ngaranna menikmati dunia sekedarnya saja, maka eta jalma kaasup sampurna akal. Makana sesakeun waktu pikeun takorum ka Allah, boh di masjid, boh di imah, sesakeun. Gitu. Siap. Siap. Omo salaki indit Ece pamajikan ajur milik teh kunaon ku doa. Salaki ini buru-buru duha. Siap, Ce? Siap, Ce? Komo lamun dagang nama mah dagang teh kaburu duha, itu lebih bernilai. Santri duha wajar atuh santri pada dunia nagenya. Santri kaburu duha atuh wajar. Da dunia nage mendukung. Lingkungannya mendukung, lamun urang PRS ayeuna narek dagang kabur duha, nilainya tentu akan berbeda dengan orang yang berada di pondok. Carilah ketakwaan sekedar naon sesuai dengan kemampuan kita masing. Allah tenita hese, Allah tenuntut lebih, bertakwalah sesuai kadar kemampuan. Maka urang sesarengan, mudah-mudahan aya manfaat. Amin. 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 Ya Robbal Alamin. Ulah hariwang kabeh dimilikan dirizkian. Akang mah ayeuna geus bogoh bener pacabakan. Kuring baheula anyar kawin atuh sadri Pak Haji. Nya. Dikawinkeun ku apa? Di Malember, cok. Beres kawin nyekal duit 700.000. Oh, saminggu letis. Rek usaha-usaha naon, rek dagang-dagang naon teu boga modal. Kaluar ti pondok atuh anyar kawin bingung teu bogoh panyabakan. Ngan wanci tos maghrib ayah tetangga kerbingung gitunya ayah tetangga Pak Haji nah Pak Ustadz turungan buruk naon pun anak kasurupan cekai emang ayah banget dukun gitu tapi gak ngarana dipentak pada kudu daek diondang kudu datang datang ke imah tetangga begitu asuk ke imah eta anak nate kur kokoseran wae keur disampakeun teh keur dibacakeun eta we ayat kursi ku bapana teh wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum ceuk bapana teh kumaha ceuk budak teh panas panas ceuk eta budak rupa surupa teh ngan teu geus lilah teu bisa
Hai kuring datang kadinya, assalamualaikum. Begitu datang kadinya, diadanan langsung jelik katuhuna, komatan jelik kencana. Mata kehade kang, bisi engke datang ka imah akang dagang capek. Begitu datang ka imah, pemajikan nyap nyap, baun bakatut babau, adanan, bisi kasurupan. Pak hajinya, iya. Jaba kumu capek tas rapat, jaba stempel leungit. Datang ka imah pamajikan nyak nyak. Nah. Tas di mana bae geura datang tas busuknya. Tong loba pikiran Pak Kumu adanan. Kuring teu loba cetah, ingat kana omongan guru adanan we geus cenah. Eta marek di adanan ceuli katuhuna da kalah nyeduhan anu kana beungeut. Bleh cenah kana beungeut. Aduh ceuk aing nasib. Aing amplok can puguh meunang. Cidu manggeus aing siduhan beungeut. Nasib ceuk kuring teh. Ulah hariwang kabeh ge dimilih ka diri sekian, tentuna sanajan urang teu apal milik rezeki aya di mana, rezeki mah apaleun urang aya di mana. Sanajan urang teu apal milik aya di mana, milik apaleun urang aya di mana. Kartos. Kartos. Kudu optimis jika santri, santri malamun bekel beak, optimis. Ngadoa, ya Allah giraha aya nu maot. Oh, rata kongsi di lantai, inna lillahi, budak proyek. Begitu naon, baris, di masjid, sholat, buruk, cenak minumal, ATM, hartos tinu maot. Sholat pangharup beres Allah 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 opat kali takbir lolobat deing beres assalamualaikum assalamualaikum amin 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 ter amin amin kieu bari ngadagoan mana lila deui ka mana nu wakere sek can aya amin amin begitu tepung silila datang wakere sek plok plok tak deingan plok ka leungeun alhamdulillah optimis hirup mah. Da optimisnya heuh, mundur ka tukang aing ka satu. Set. Lapisan kedua. Amin. Amin. Begitu datang ka depan aing, hebat geus sia dia diharep ka nyahon ka hareup deui aing. Optimis, men. Kitu. Kudu optimis hirup mah, betul. Sanajan urang teu apal rezeki aya di mana, rezeki apaleun urang aya di mana. Mudah-mudahan aya manfaatna. Hiji urang kudu daek naon? Kasab catet lain wungkul seremonial sing jadi landasan hirup hiji kudu daek kasab dua usahana kudu dibarengan takwa ka Allah tilu ulah jauh tina aturan Allah ngala untung boleh teu dilawan nantukeun harga kumaha pajual lain kumaha nu meuli tapi ulah kaluar tina aturan Allah nu kaopat kudu daek silatur rahmi utamina sepuh jeung jeung guru nu kalima nangning ningna eunih nu kalima percuma engge poho sarua nu kalima kedah maksakeun takoruh munajat ka Allah hartina sok sesakeun waktu khusus urang pikeun takorum ngadeukeutkeun diri ku Allah carana qiraatul Qur'an maca istighfar leres gitu loba ragam cara mudah-mudahan sedekah anu dipaparinkeun dinten ayeuna jajak ngajakkeun urang sebagai muslimin anu sampurna amin ya robbal alamin mudah-mudahan kehangatan kebersamaan ini bukan hanya di dunia tapi isukat kurang dipanggihkeun deui dina surga na Allah. Amin. Hapunten kasuhun ieu panitia abdi sanes kirang sono. Nya poho bebeja hayana ieu teh kuring teh sabaraha mah da ngajegang bengi ayeuna teh. Dua acara paheri kita abdi teh. Jadi ka urang dieu hampura sanes kirang sono, sanes kirang takdim nanging abdi paniten bade ka tempat anu kadua ieu teh. Nya, da penting-penting kieu geus di sadanya nama sok rosona teh acara teh penting gitu kan. Matak beres di tapi beres tempat ka buka dua gitu. Cakat di dieu mah da ka tempat dahar.
Mudah-mudahan ayah manfaatnya ce. Mudah-mudahan ayah manfaatnya kangge abdi khususnya sakula wargi umum kangge kurang dia. Utamina kangge PRS. PRS mudah-mudahan langkung maju. Amin. Langkung mandiri. Amin. Mampu menjadi pionir dalam hal kebaikan. Amin. Menjadi uswah untuk para pedagang yang lain. Tentunya pribadi para PRS menjadi teladan untuk pedagang-pedagang yang lain, sehingga kami warga Ciamis bangga memiliki bagian saudara merupakan PRS. Akhirnya uang tutup sami-sami, lawaka bubar satu acan ditutup ku doa. Naon tadi? Teruskan berdoa. Rupina, uang tutup berdoa. Mudah-mudahan doa ieu dijabah ke Allah. Abdi yakin salah seorang muhadirin awang ieu aya doa anu dijabah. Amin. Ku hadir raja misoeh nu eta doa urang dijabah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa maulana Muhammad. والسلام رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. حمد النائمين حمد الشاكرين حمد يوافي نعمه ويكافي مزيد. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لك وعظيم سلطان. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والبلاء وتقدرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السوء وترفعنا بها عندك أعلى درجة وتبلغنا بها أبصرك من جميع الخير في الحياة والمرض. ربي ارحمكما كما ربيان صغيرا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا وذنبا مغفورا ورزقا حلالا كثيرا طيبا مباركا يا رب العالمين. اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه وآله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Rupina sakitu nu gabe hatur hapunten nu kasuhun naik sado ka leuwih panjang kudana abrug-abrugan lamun pidato ulah panjang-panjang sabab beuteul kaburuk kukurubukan. Buah tomat buah peuteuy tamat euy. Buah salak buah jeruk buah semangka wadahan kana kedesek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.